Kan kakek urang ayeuna sebab teknologi canggih
terkedah naik kalotek terus melong kabelah kulon ningalian panon poe suruh terkedah. Begitu panon poe suruh ayeuna mah boh dina alarm, boh dina televisi, dina radio, terus aya langsung bunyi suara adat. Tak kuping suara adat eta teh tandana panon poe terus suruh, berarti datang waktu maghrib itulah waktu berbuka. Dina akhir ayat ieu Allah Subhanahu wa taala anikeun la'allakum tattaqun. Sasaran pokok tina pelaksanaan ibadah saum teh nyaeta keur mencetak pribadi-pribadi manusia anu takwa. Anu siap ngalaksanakeun parentah-parentah Allah sekaligus siap pikeun ngajauhan anu dilarang ku Gusti Allah. Tah sabada ngalaksanakeun ibadah saum, tangtuna ieu gemblengan luar biasa sabulan camplang urang. Mangga introspeksi urang sadayana. Ieu raraosan urang, ya iman ya amalia. Naha aya dina kamajuan atawa dina aya kalah katurun atawa ngabebeg bae. Nah eta bisa diraraosan urang masing-masing. Ngan kusakieu oge urang terus bersyukur. Urang masih kokoh di parinan kakiatan pikeun teras istiqomah ngamakmurkeun masjid. Oh ya alhamdulillah. Periode kauninga bahwa hari ternyata Ramadan teh hartosna teh tidak seindah anu dibayangkeun. Subante hari hartina Ramadan teh oh berkah, subantai ari hartosna Ramadan teh mulia, subantai ari Ramadan teh eta teh ampunan Allah, subantai ari hartosna Ramadan teh seueur tuangna. Ternyata hartosna Ramadan teh Ramadan dipustak tina masdar lapan Ramadan. Hartosna naon? Panas membara. Panas membakar. Lamun ceuk urang Sunda ngaduru. Jadi jalmi anu ngalaksanakeun saum dina bulan Ramadan eta hakikatna keur diduru ku Allah Subhanahu wa taala. Keur dibeuleum. Beh naon? Beh asap. Da geus asap mah meunang. Tapi maksudna lain diduru beh asap seperti wangeun. Seperti sapu beh asa, seperti bolet talis beh asa, lain itu. Anu dimaksudnya eta al-muradu bisawum kohru anubillah. Anu dimaksud ngalaksanakeun praktekna ibadah saum di neta Ramadan erek maksa musuh Allah. Fa inna wasilata syaitan bisahwan. Sabab ari nu jadi jembatana nu jadi cukang lantaran kekuatan setan teh nyaeta ku ayana sahwat. Wa innama taqwa sahwat bil aqli wasyurbi. Ari sahwat munculna kuatna ku ayana tuang jeung leuweun. Pala yustafadu minas saum qahru an billahi ta'ala wa kasru sahwat illa bitadlilin nafsi biqillatil aqli. Jadi teu aya hartina ayana saum urang hayang meruhkeun, hayang naklukkeun musuh Allah, hayang membedah memecah syahwat, terkecuali jalanan ucara hinakeun diri, rendahkeun diri, hinakeun diri ucara bisa leutikeun tuang jeung leuweun. Sabab pada kurang fisik kurang bakal kuat ku tuang leuweun. Maka di mana tuang jeung leuweun tadi kurangan, minimalna ayeuna di bijil pajar nepika surupan poe, maka badan kurang bakar, kurang tenaga, tetap aya energi nu masuk. Di mana-mana urang tetuang teleut, badan lemah, maka sahwat bakal berkurang. Bakal lemah sahwat oge. Sehingga dicarioskeun salah sawios kisah kunaon berdisarekatkeun ngalaksanakeun saum.
Eta teh harita dina nalika Allah Subhanahu wa taala ngadamel akal. Cek Allah teh. Akbil wa akbala. Hadir. Nyempurkeun eta akal. Subhanallah akbil wa akbar. Makan. Idit akal. Hartosna naon? Nurut. Tumaqala man anta wa man ana. Terus ditanya eta akal, saha kuring jeung saha ari maneh? Kumaha dijawabna al-aqlu? Anta rabbi wa ana abduka. Gusti teh pangeran abdi, abdi teh hamba Gusti. Itulah hebatna. Terus Allah ngadamel deui, ya aku ma khalaqtu khalqan a'azza minka. Teu nyiptakeun kana hiji perkara anu leuwih mulia tinimbang anjeun. Jadi ternyata ya akal teh mangrupikeun makhluk Allah nu mulia anu dipasihkeun ka manusia. Matak manusia anu ngagunakeun akalna bakal mulia hirupna. Bahagia hirupna, bakal salamet hirupna dunia jeung akhirat. Sebab akal ke bakal bisa ngabedakeun mana nu alus mana nu bener. Akal oge dibakal ngajadikeun kurang protekan. Kumaha carana hayang meunang nu alus, hayang ulah sampai meunang nu goreng. Allah nyiptakeun bodoh jeung pinter, tapi Allah teu merentahkeun bodoh. Allah merentahkeun pinter. Allah nyiptakeun alus jeung goreng, tapi Allah teu miwarat goreng. Tapi Allah nuduhkeun kana alus. Akhirna Allah nyiptakeun surga jeung neraka, tapi Allah henteu nitah makhlukna masuk kana neraka. Justru ayat-ayat Al-Qur'an sadayana nuduhkeun ka manusia sina arah ka surga, sina meunangkeun surga. Itulah akal. Matak bersyukur nu dibere akal ku Allah terus dipake muhasabah, dipake berpikir. Naon sababna? Sabab seueur jalma-jalma akal mah sami dipasihan, tapi ternyata kurang pemanfaatan. Mikirna teh ukur mikir kana kumaha nu dituang, kumaha nu dileueut, kumaha nu dianggo, kumaha jang meuli kuota. Teu boga kuota asa teu boga ulur rek. Masyaallah. Nyageura bae ayeuna di bumi aya opatan. Opatan, anggota keluarga opatan. Ya nah ada masing-masing bae. Nu ieu tumpul, nu ieu husu, nu itu anteng. Nu iya ulunga helengi sorangan. Padahal mah opatan seiman. Ya nawan sababna, sabab dulurna kuota. Lamun teu aya kuota leweh lah itu. Nu baru ka Android. Untunglah nu teu gaduh Android. Aki-aki teu nyama Android, alus eta teh hidup aki-aki. Daripada hilang. Itulah akal, hebatna akal. Santos itu Allah naros karena nafsu. Allah ngadamel karena nafsu. Terus ditanya, akbili, hadir, palam tujim, hebat mencicing saja, eta nafsu teh. Tuma kola lah, man anta wa man saha kami, jik saha anjir, cik Allah. Pakola, anak-anak, wa anta-anta, kami-kami, anjir-anjir. Jawab nanti. Dina pada kumaha, nalawan. Fa'adabaha binari jahannama mi atas sanatin. Usabam nalakta. Gebruskeun bae kana neraka jahanam. Meunang nepi ka 100 taun. Jadi akal kana nafsu teh eta teh geus meunang ngagoreng heula, geus meunang ngagodog heula. Geus meunang 100 taun, karek dientaskeun ka Allah Subhanahu wa taala. Tsumma akhrajaha faqala, "Man anta wa man ana?" Nyanaha bae Pak Ajabatu kal awal. Eta geus digodog 100 tahun, bet ngajawabna teh siga tani. Dina pada masih keneh ngalawan.
masih ngebangka. Tumaja Allah pinaril juk kepruskeun deui mekana neraka juk karena neraka lapan. Mi atas sanati munam 100 tahun deui. Geus kitu lintaskeun deui karek ditanya. Fa qarat bi annahal abdu wa annahu rabbu. Karek ngaku yen kuring teh makhluk Gusti, yen Gusti teh pangeran abdi karek ngaku 200 tahun teh. Eta nafsu. Ku Allah diasakeun heula. 200 tahun. Karek ngaku ka Gusti Allah. Fa wajaballahu ta'ala 'alaiha as-sauma bisabab dzalika. Ku sabab itu keur merungkeun nafsu Allah nyarehatkeun ngawajibkeun ka urang saum. Geura ku saum jadi nafsu teh sahwat teh lemah. Itu. Nya naon sababna? Sabab sahwat pisan anu teu terkendali. Nafsu pisan nu teu bisa diperungkeun diarahkeun eta nu mata mawa kana nafsu anu mata kaduhung badan anu satepuhan anu mata kajadikeun jalma menyesal bahkan aya anu menyesal parah ka bawah ka akhirat nepi ka diabadikeun aya penyesalan jalma ku Allah Subhanahu wa taala dina surah Sajdah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Walau taro idil mujrimuna nafisu ruhusihim inda rabbihim. Rabbana absorna wa sami'na farji'na na'mal sholihan inna mu'minun. Aya jalma nu diabadikeun kana dina Al-Qur'an, jalma nu ngarasakeun jaka. Bari jeung hajakan geus teu aya hartina, ngagorowok teu aya hartina, ngajerit-jerit bijil cimata geuning, leutik geus teu aya hartina. Jalma nu hirupna mungna ngalajur nafsu. Sehingga hirupna pinuhku doraka disebut nanti mujrimun. Engke jalma mujrimun hareupeun Allah Subhanahu wa taala jaga dina poe kiamat. Nafisu ruusihim teu bisa tangkah ngeluk tungkul siga buok meunang ngabedit. Pok nyarita robana nun Gusti absorna katingal ku abdi ayeuna mah. Wasamina ka kuping ku abdi ayeuna mah. Jalma geus di akhirat. Sanajan can aya ponis surga neraka. Panon jeung ceulina geus bisa ngawaskeun. Geus bisa meyakini. Geus yakin. Ayeuna mah urang di dunya can pati yakin. Yang jalma anu loba sodako mungkin bakal lebih loba hartana. Can pati yakin, nah mungkin emang murangan. 10 ribu. Di sodako pun 8 ribu. Tuh mungkin tinggal 1 ribu. Ayo begitu. Matematik masih kuat. Matematik masih kuat. Jaga mayakin. Naon anu kadene, naon anu ketempo. Robbana absorna. Ges yakin nu kadene. Jeung ges yakin anu ketempo. Pok ngomong parjina Gusti hirupan deui abdi balikeun deui abdi ka dunya kasih kalepan teh ngomong gitu balikeun deui abdi ka dunya na'mal sholihan abdi rek amal soleh cenah ge mah inna mungkinun yakin Gusti abdi aya mah yakin berarti keur di dunya mah manehna teu yakin manehna teu iman tah jalma anu gede nafsu teu terkendali teh kitu di antara penyesalanana demi diabadikeun ku Allah dina akhirat. Na'udzubillah min dzalik. Eta ku sabab kitu urang mah ya urang anu masih gede kesempatan. Masih panjang kesempatan rarasaan mah kurang gunakan saya-saya kumaha carana akal dipiara kurang di rumah ulah diruksak haram hukumna jalman ngaruksak akal nyaya gitu jalman sok ngaruksak akal ayah nyakumaha ari ngaruksak akal eta sok eet anu mata dengdek akal ngaruksak mata
kullu khomrin haramun, kullu muskirin haramun. Setiap memetak wera haram hukumna. Naon sababna? Akal jadi rusak, akal sehat jadi leungit. Jeung ternyata eta khomer, eta narkoba, eta minum-minuman matak mabok teh roksukulli khotinatin, biang keladi setiap kagorengan dirinya. Itulah biang kerokna, biang keladina. Terjadi kapungkur kisah singkatnya, jami anu diajak jina, mang cenenge kuring teh ya, tukang ojek geus nyobaan, cek si awewe eta teh. Kuring mah cenenge tukang kuli geus kuat, supir geus, kenek geus, tukang kaput geus mah. Tukang batagor geus kuring mah, bas geus kuring mah. Nu acan mah jeung model mang cenah. Jeung kiai cenah nu acan mah kuring teh. Aku langsung ke diceramahan. Cuma diceramahan ana. Ya, diceramahan bahwa ngalaksanakeun zina teh merupakan dosa besar. Diceramahan, dipidatoan, didakwahan terus menerus. Bet eta awewe teh siga teh nya. Mohon atuh ari kitu mah, tapi abdi aya pamentah. Lamun embung mah atuh ngacinahan murid, paehan wae kuring teh atuh. Sarwa baik, maehan oke dosa gede, siap kehet, cinta meren, gitu bahasa tercita sana. Dosa gede, sarwa maehan oke. Ngaji nahan mua, mua, maehan mua, mua. Gus ayah pamentah kulit ayah nama tuh. Aku maha pamentah, sok asal kersalut, becaya eta, tos lah, tos eta mah. Tekedah jinah, tekedah maehan, bebas maehan nangis ngalut, caya eta mah. Beda ke apa, gelap-gelap ke di itu. Beda kiai, tapi ari kana haramna arah nyaho, haramna komer nyaho, ari bentuk rupa model teh nyaho. Disangka becai biasa, nyaho ga di baji kurma. Gelap-gelap ke di itu, nya ga di kesti inum, dendek. Duh, tuh sadar. Dina nalika kesadar. Dan terjadilah perzinahan, terjadilah pembunuhan. Sehingga Allah mendapati dalam Al-Qur'an innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam ridsun min amali syaitan fajtanibu la'allakum tuflihun. Harap, judi, terus berkorban ke berhala, undian rinsun mangrupakeun hiji geugeuleuh kotoran. Amalan anu matak nu dikageuleuhkeun we. Nu kacida gorengna. Min amali syaiton, pagawean-pagawean setan teh. Hati-hati urang. Judi non arah abok berarti judi terus berkorban yang berhala. Nyarungsung teh ini disarankan ke Mbah Jambrong teh bul kukus menyentuh mangku tah terus ayeuna mundi nasib eta teh min amali syaitan pagawean setan urang mah makhluk mulia jeung malaikat teh mulia keneh manusia anu bertakwa komodo ini dibandingkeun jeung setan tetep kumaha aya istilah jelema sieun ku juri. Sirku setan, ulah berangkat urang. Reka makam, nyaya perlu be, tiluan. Kau baca ta'un. Alhamdulillah, kena syaitan. Eta urang disunjukkan ke Allah, nuhunkan perlindungan. Reka mana-mana, daya Allah. Reka mana-mana, ingat ke Allah. Nah, ada. Komodo ya, risiun dengaran sirku tujuh rima. Gitu.
tah amal-amal setan pajtan ibu jauhan la'allakum tuflihun bangja lamun dijauhan. Na'udzubillah min dzalik, berbagai contoh gerak tingali anu na'udzubillahnya anu geus katagihan nepi ka parapan akhirna nepi ka teu sadar. Di mana-mana jalma geus teu sadar sanajan make baju emas, perhiasan emas, kendaraan emas, tapi eta jelema otakna teu normal, hilang harga dirina, hilang kehormatanana. Sanajan anak raja, sanajan anak presiden, ngaran-ngaran kurang otakna, kurang akalna, hilanglah kehormatan, harga dirina. Leungit teh leungit disebut nage nu gelok, disebut nage nu kurang, disebut nage nu dek-dek jeung sajabana. Maka wajib kami urang sadaya ngarumat ngurus mempertahankeun ieu akal. Para jamaah rahimakumullah, karena muhasabah nepi sapalita dipikir perintah muhasabah, keuntungan muhasabah, bentuk muhasabah diajarkan dipikir nembe ayeuna urang ngabahas awal pelaksanaan ibadah saum sing diintrospeksi ku urang sadaya tujuan Allah Subhanahu wa taala maretakeun saum nyaeta keur ngabentuk pribadi-pribadi anu takwa. Ketakwaan, keimanan sanes bae dibukti, sanes bae ukur diucapkeun, tapi perlu pembuktian. Iman hayakinan dina hate diucapkeun ku bibir, dibuktikeun ku anggota badan. Iman teu ka Gusti Allah, iman. Iman teu ka akhirat, iman. Tapi kenyataanana jauh tina perintah Allah, jarang ngalaksanakeun ibadah, tah imanna masih iman bohong. Masih bohong. Iman-iman, percaya-percaya. Kemudian dina Al-Qur'an sering dibaca kurang pampayun wa bil akhirati hum yuqinun. Ka akhirat teh yakin, abdi teh iman, tapi kenyataanana masih lalai karena ngalaksanakeun ibadah, tah bohong eta keimanan. Di dunia selamat nu bohong ge. Di dunia aman nu bohong ge. Tapi ketika urang maca surah Yasin, nalika maca urang surah Yasin, ternyata suatu saat anggota badan urang bakal ditanya. Anggota badan urang bakal nyari ah, lain ditanya, bakal nyari. Artinya ngabuktikeun naon perkara anu pernah urang dilaksanakeun. Kumaha kitu? Kadek terus-terusan urang berusaha maksimal. Nu kadua barengan ku doa, teu cukup ayeuna urang berusaha, hayang rajin ibadah. Barengan ku doa, nuhun deui ka Gusti Allah. Komode lamun sabana magrib di daras di istiqomahkan doa. Allahumma aini ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadati. Terus di daras doa. Keluarga Nabi teu iman ka Allah, teu iman ka Nabi, ka Rasulna, hina. Lain keluarga Nabi malahan anu teu wau-wau acan jeung Nabi, tapi iman ke Allah, iman ke Rasulna, mengikuti ajaran Kanjeng Rasul, mulia hirupna. Jadi dina hal ieu kemuliaan teu 100% datangna tina ku sabab keturunan. Komo deui masalah ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Kaya rajin ibadah, mulia dunia, mulia akhirat. Miskin, rajin ibadah, terhormat di dunia, mulia di hadapan Allah dunia. Moga-moga urang sadaya kalebetkeun kana golongan jalma-jalma anu berhasil kamari ibadah dina bulan Ramadan, ngengingkeun darajat
takwa. Amin. Ya amin. Sakitu dina dina kajian kami cuma lihat mudah-mudahan usia urang sadaya dibugikeun deui kana Jumat anu bade sehingga urang biasa neraskeun ieu haca pembahasan urang sadaya. Kirang sinar Tuhan alayat mudah-mudahan sesarengan tutup di majelis guru doa di para pemerintah. Subhanallah.